Ya Rabbana bina bina irhamna wa syaykhana waghfir lana wa abina wa'fu anna wa umina. Ya Allah ku agung Nabi mugina rahmat ka abdi jeung rahmat guru abdi jeung pura sepuh abdi. Wahai sakabeh manusia anjeun sing boga rumasa diurus ku indung bapa ti orok sampai dewasa. Indung tunggulna rahayu bapa tagala darajat. Indung nu wajib diguguk bapa nu wajib dihormat. Salapan bulan ngagendong orok dina beteng indung, tapi indung teu bingung pasrah ka Nu Maha Agung. 7 bulan ibu ripuh gawe berat teu mampu. Indung sieun bari bunga ngagendong pamasih Allah. Dupika ngalahirkeunna nanang sakabina-bina bari taya papadana nyawa nu jadi tarohna. Kesang getih jeung cimata kaluaran teu karasa, tapi indung tetep bagya anak sanamat ka dunya. Orokna ea-eaan ditangkep jeung diciuman bapa cerik ngadanan pinuh rasa kabungahan. 2 tahun disusuan indung terus diriwehan. Kanyaan teu ngurangan malaka janang dihan. Dimandian diwedakan dibuapan diinuman disimbutan dikekepan mun ateuneun digarawan. Komo mun anak teu damang indung teh meuni hariwang. Hate indung teu tenang mun anakna acan damang. Tah indung teh kanyaanna ka anak taya batasna sampe anak dewasana indung teu leungit nyaahna. Indung terus ngaduakeun ka anakna sangkan salamet anakna di dunya jeung akhiratna. Tapi mun indung teu damang anak mah henteu hariwang. Indung cerik nahan nyeri anak ukur bisa seri. Teu inget kana jasana indung sakitu capena. Ngurusan ti orokna dugikeun ka dewasana. Wahai anak sing barisa ka indung mulangkeun jasa karna Allah nyariosna
Dina kitab Al-Qur'ana Anak kudu ngabungahkeun Allah pasti nyalametkeun tapi lamun nganyegikeun ka indung bapa nyusahkeun anak pasti ditotokeun ka neraka dibabetkeun malah samemeh maotna ku Allah teh siksana disusahkeun keur hirupna jadi do bersiksaana tapi mun indung tos maot rasa kagung nu banget. I'm an icon, man, and my girl about a 10. I should fuck her in the Benz.